pangapunten para alun ka ngalamur bangku ngilangit nendang apa bangsa berjuang ngabela agama nyatana kumam rupi tamat di isakola sarta baris neruskan ke sakola anu lebih luhur oke turut tumut kanu jadi guru na dina mangsa nyar elmona rengkak paripolahna dina mangsa ayeuna baris tandang makalana siswa-siswi anu pinilih anu berjuang di bumi pertiwi dan ciki wari gapura pantor hayu itih dibuka ku asih induk asih bapa gumulung galit ngahiji geratan timpang wilujeng wilujeng ngembarkan bewara kasok guna balaria tuun sapun wah ngembarkan nusumping tuh atra ngalut ngalabring payung gerabukan batur jenuh balarea rancaki sekabih pancet saya gak selaya petugas tepi ngaleos tanpa bermiyo